Cong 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 cong. Ah, naon? Beka aya jurig bule beuh ka dieu apal teu sia? Ah, bule. Ah, aing ganteng teu? Ganteng teu jiga monyet heueuh. Jalu sirit nu ka dieu ge lain bule awewe ieu mah. Ah, gagal atuh. Tina ayana ge saha nu daekeun ka jurig bentukan jiga buras kitu. Yang teu kituan make jurus jampe mah. Heuh make jampe oge ari beungeut teh saidoloh ieu mah angger reda kudu make syariat tangkurang. Eh, goblok saha eta? Eh, sorry mister, sorry. My friend is very very hulu ruksak hulu. Ngomong naon maneh? Wih, geuning bisa bahasa Sunda sih teh. Aku bisa bahasa Sunda sitik sitik. Itik manak me atuh ari sia Jupri. Nah, make bisa ngomong bahasa Sunda maneh. Because nini ai ngajedog di dieu ti orok. Oh, berarti apal tuak atuh tuak. Hah? Apa itu tuak? Ieu jiga lah naon teh? Semacam minuman pokokna mah ngeunah we, mata ngabeledagan huluna ge. Obat rieut. Hayang atuh kebenaran ayaus. Lain kebenaran atuh sirit sih teh. Kebenaran? Hayu bro. Ai dari Amerika sampai Ciori ke sini sangat jauh sekali ya. Maneh we lah. Tah mister, ieu tuak teh. Aku coba ya. Ini bukan tuak, ini arak. Kamu bohong. Si anjing, emang arak congnya? Tapi kok enak juga ya?